Sirawing Niti. Sorot Panon Rasanti alias Munarsi, sakapeung galak gular giler, galak mataksieun anu borangan, sakapeung deui ciga anu melong kosong, arang ngiceup seperti jalma biasa, kitu nate lantaran aya dina pangaruhna Nini Karimun Sakti. Dongeng Sunda Roman Silat ngajujut laku mapai rundayan carita hiji jajaka katurunan Jawara Sunda. Sirawing Nitis. Sanca dawuk cengkat nangtung muterkeun paneuteup kasabudeureun eta patempatan, narik napas panjang bari ngagerendeng ngomong sorangan. Di mana aing bisa manggihan si topeng mayitnya? Sanajan bener arwah panasaran kibuyut ireng anu sumanding geus mere pituduh mangsa diri aing ngayakinkeun ilmu, tapi tetep nu ngaran si topeng mayit cenah boga ilmu anu luar biasa. Kadinya aing kudu guru ilmu. Ku cara kitu kakara bisa malaskan nyeri ka Sirawing. Sirawing Nitis digarap Kumang Inoy, naskah Yasana Yat-Er, teknik jeung editing garapan Nopan Cahya Lagawa, pangjejer gawe Muhammad Ismail Haufansa. Sanajan Saraswati nguras tanaga ejeng pangartina, tetep henteu mampu ngadeseh anu jadi lawan. Malah ayeuna dirina kawalahan kurang sekan panarajang lawan. Kajadian saterusna memang kanyataan anu teu dipiharep ku dirina tumiba tur karandapan ku Saraswati. Tata gerak Mbah Camati Sakti memang leuwih cepet. Memeh Saraswati bisa ngimbangan kecepatan gerak lawan. Ramo-ramo leungin Mbah Camati Sakti nembus karena urat-urat penting dina anggota badan Saraswati. Nu akhirna Saraswati ngarahuh jero hatena, waktu badana henteu bisa digerakeun, ngajanteng nangtung teu beda ti patung. Saraswati geus teu bisa ngalakukeun gerakan naon-naon. Kamampuan Mbah Camati Sakti tangtu be teu bisa dilakukeun ku jago-jago biasa. Saraswati ngarti yen Mbah Camati Sakti mangrupa jago kolot anu geus tepi kana tahapan puncak ilmuna. Mbah Camati Sakti ngajanteng nangtung di hareupeun Saraswati, bari terus nyarita ngumbar rasa kasukana. Saraswati. Kakang Camati lamun niat binasa gampang nalir ibarat ngabalikeun dampal leungeun. Tapi si Kakang teu boga niat binasa kanu geulis. Sabab Kakang Camati aya pikiran tada teuing suka jeung bagjana ieu hatenya. Upama dina sesa-sesa ieu umur bisa dikaulaan ku Saraswati. Sabab kakala ayeuna deui make jeung aya sil ka awewe. Mimiti panggih jeung sareng kakala ayeuna. Saraswati neuteup ka Mbah Camati Sakti. Sanajan teu bisa gerak tapi nyarita mah masih keneh bisa. Ngahaja harita Saraswati nyarita bari ngahina ka Mbah Camati Sakti kalawan harapan Mbah Camati Sakti muncak amarahna. Anu saterusna ngabinasakeun Saraswati
Sabab mending keneh kitu pikeun Saraswati jeung kudu engkena narima panghinaan ti Mbah Camati Sakti. Maneh memang tengenteng Camati Sakti, banget goreng alhabatan monyet. Make boga kahayang anu lain-lain. Mun ayeuna di dieu aya monyet lalakina, kuring masih keneh ngahargaan monyet lalakina tibatan maneh deuleu. Bejeng anjing budug oge ti jarian, masih keneh hargaan anjing budug di jarian tibatan maneh si adalah. Tapi Mbah Camati Sakti lain ambek. Kalakah ngekeh seuri bangun anu suka ngadenge caritaan ti Saraswati seperti kitu. Kangalaman awewe geus ngahina, ngagung hati-hatena geus sukaeun nya. Henteu kudu make jeung ngahina sagala rupa geulis. Suka mah suka we, daek mah daek we. Ulah ningali si Kakang geus kolotna geulisnya, malah lalaki mah beuki kolot beuki hade. Aji Sutra katingali dina waktu harita datang nyampeurkeun kagigireun Mbah Camati Sakti anu jadi guruna. Teu lila terus nyarita. Ki Guru, lantaran urang ngaburu waktu sarta pancen ti setopeng mayit kudu buru dilaksanakeun. Jadi ku ayeuna kitu leuwih hade Saraswati beresan belah ayeuna mah ye. Ngarah urusan urang dina poe isukan tereh beres teu nambahan pasoalan. Kitu tah ceuk kuring mah Ki Guru. Mbah Camati Sakti mundelik ka Aji Sutra. Bisa katingali tina paroman beungeutna, manehna ambek ka Aji Sutra. Mondong ngomong ka mana karep sia Sutra. Iya urusan dewek delo. Ulah coba-coba ngapacot lamun teu dititah ku dewek sia, ha? Irain banget cicing. Saraswati urusan dewek delo. Jaka sinangling jeung aju mangan ti eta urusan dewek. Nu jelas si Saraswati bakal jadi pemajikan dewek sia delo karti. Tapi pan Saraswati teh pamajikanana si Rawing Ki Guru. Padahal Ki Guru bisa milih awewe anu sejen. Hayang menangkeun awewe nu leuwih ngora jeung nu leuwih geulis mah. Kuring oge sanggup Ki Guru pangusahakeun. Ari dewek hayangna ka Saraswati? Hah? Ari Saraswati anu kudu jadi pemajikan dewek? Maneh rek naon, ha? Rek ngahalangan. Moal bisa delo. Ayeuna urang neangan tempat anu melenah oi. Keun we nya dewek anu mawa Saraswati. Ayo ini sia Sutra. Kapaksa Aji Sutra kudu nurut kana caritaan guruna. Sanajan dina hate mah henteu panuju, tapi rek bisa kumaha deui. Kangaranan Mbah Camati Sakti geus nangtukeun sikep anu saperti kitu. Saraswati dipanggul ku Mbah Camati Sakti, terus indit ninggalkeun eta patempatan. Aji Sutra nuturkeun tukangeunana. Saraswati ngarahuh jero hatena, bari sasambat ka si Rawing anu jadi salakina. Kang Rawing, biar aku abdi kudu nyandangan nasib anu saperti kieu Kang. Tulungan abdi Kang Rawing. Abdi tarido nepikeun ka dihina maka. Tulungan abdi Kang Rawing. Saraswati ngarepkeun datangna pitulung ti anu jadi salakina. Di tempat anu dianggap merenah pikeun leureuh sare, harita Mbah Camati Sakti jeung Aji Sutra aleureun. Saraswati didiukeun si Nanyarande kana tatangkalan. Saterusna nyieun seunudurukan sarta sare giliran sakali sewang. Da puguh Saraswati mah geus moal bisa barontak naon-naon, geus meunang ngalumpuhkeun Mbah Camati Sakti.
Waktu panon poe geus mimiti caang ti belah wetan. Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti geus beres marandi, duanana terus badami. Jaka Sinangling anu harita kadenge keur cumarita. Tepikeun ka ayeuna teteh geuningan ieu, Ayu. Mbah Camati Sakti taya datang nyusul nepikeun ka lebah dieu nya. Jadi ayeuna kumaha ieu? Tindakan urang, Ayu? Ari senggem abdi mah mending kene wangsul be ayeuna kelemur Kang. Margi hawatos ku Ibu Saraswati. Nu tangtosna oge leungiteun. Margi urang pangna dugikeun ka dieu teh sasatna diperdaya ku Mbah Camati Sakti. Henteu kantos masihan lewartos Kang. Jaka Sinangling unggeu. Satuju kana jalan pamikiran anu jadi pamajikanana. Nya kitu hade atuh. Mudah-mudahan be urang ulah nepikeun ka dipanggihkeun deui jeung Mbah Camati Sakti anu akhirna henteu tepung di tengah jalan jeung urang. Memang eta harapan abdi oge Kang. Margi upami urang diparangkeun tepung mah jelas urang duaan tos moal aya kesempatan deui Kang pikeun nyalametkeun diri. Nganu ngarti urang duaan jadi korban tindakan jalma anu ngarepkeun diri urang duaan binasa. Nya bener kitu Ayu. Tah, hayu atuh aya namanya urang ngeureuy ye. Geus kitu mah, duanana terus arinit ninggalkeun eta petempatan kalawan tujuan rek mulang ka pilemburan. Tacan oge jauh ninggalkeun guha legok panamping. Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti bet pasarandog jeung Mbah Camati Sakti bari mangul Saraswati sarta Aji Sutra anu lempang gigireun Mbah Camati Sakti. Kaget jeung ambek Ayu Manganti sarta Jaka Sinangling ningali Saraswati tanpa daya aya dina pangaruh Mbah Camati Sakti. Sedangkeun Aji Sutra ngalenggak seuri bari terus pangheulana manehna nyarita. Lumpat kabur kemana wae, maneh duaan bakal tetep panggih. Ieu Saraswati kapaksa dilumpuhkeun ieu ku guru kuring. Sedengkeun Nyai Windu Aspari guru Andika ieu Ayu Manganti geus eueuh di kieuna tinggal ngaran. Nu matak jeung tibatan neangan panyakit bari ngahamur-hamur waktu tanaga teu puguh, leuwih hade Andika duaannya nyerahkeun diri lah. Ngalawan oge geus moal aya hartina. Ayu Manganti geus teu malire ka Aji Sutra, tapi nyarita ditujukeun ka Mbah Camati Sakti. Mbah Camati Sakti, Ibu Saraswati leuwih hade bebaskeun. Sabab eueuh urusan naon-naon jeung diri Andika. Teu kudu mamawa jalma anu teu boga dosa. Bebaskeun indung kuring. Mbah Camati Sakti nyela ngadiukeun heula Saraswati di handapeun tatangkalan. Awakna disaranekeun kana tatangkalan terus titah dijagaan ku Aji Sutra. Geus merenahkeun kitu terus ngalengkakeun sukuna ka hareupeun Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti. Dewek geus boga ijilan. Ilaing duaan bakal tetep panggih deui dolo oi. Sanajan lumpat tangtuna oge, si lain bakal panggih deui, Sanajan si lain ceuk pabibasanna lumpat ka tungtung mega moal burung ka susul si adolo, Saraswati moal bisa dibebaskeun sabab ku dewek bakal dijadikeun pamajikan. Dijadikeun batu hirup anu boga pancen kudu ngaulaan dewek di tempat panembukan dewek. Kumaha karti? Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti puguh be jadi beuki nafsu. Akhirna duanana jadi nekat maranehna bakal ngadu jiwa. Leuwih hade ajal jiwa henteu panasaran jeung tibatan kudu serah diri kitu bae. Jaka Sinangling nyarita ditujukeun ka Mbah Camati Sakti. Mun kitu kuring duaan leuwih hade ngadu jiwa jeung Andika. Hirup ngan sakali, paeh ngan sakali, kuring duaan leuwih hade milih ajal. Ayu Manganti dina sikepna anu tandes milu mairan caritaan. Mbah Camati Sakti, Andika memang jago kolot anu geus linglung sagala rupana. Indung kuring boga salaki, kala karek dipaksa dibawa. Ingetkeun, bapak kuring si Rawing bakal balitungan jeung Andika. Awas si Rawingan aya mah Ayu Manganti, Mana?
mana si lawing ha pokoknya keur ilaing duaan aya nama geus moal aya ti kasempetan pikeun nyelamatkeun diri si adalah sabab maneh duaan memang tetap kudu binasa sabab silah maneh duaan bakal dijadikeun hadiah mas kawin ku si Topeng Mayit kalalas anting si adalah. Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti geus embung paloba-loba carita deui si ganate sabab memang eueuh hartina. Dua nana pada sayaga diri pikeun maju bebarengan narajang kanu jadi lawan. Kalawan dina tekad ngadu jiwa sekalian. Ningali Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti pada sayaga diri ngawangun pasangan. Mbah Camati Sakti seuri deui bari nyarita. Kokoh maneh terek ngalawan deui hade lamun masih keneh panasaran ngan ingatkeun ku lain duaan poe ieu mah geus moal aya di kasempetan sia poe ieu poe panungtungan ningali panon poe sia teh dewek geus moal mere diampun ke si lain duaan sia. Ayu Manganti sorot panonna semuhurung terus nyarita deui. Henteu kudu loba carita Mbah Camati Sakti kuring leuwih hade ngadu jiwa nepikeun ka binasa jeung tibatan teu bisa nulungan anu jadi indung anu dikakaya ku Andika. Ya. Ayu Manganti anu leuwih teu heula maju narajang saterusna dituturkeun ku panarajangna Jaka Sinangling. Ayu Manganti jeung Jaka Sinangling sajeroning jeung maju narajang dua nana sadar maranehna duaan memang lain tandingan Mbah Camati Sakti ngan pikeun dua nana memang leuwih hade ngadu jiwa jeung tibatan henteu mampu ngebela Saraswati anu kabaud kana eta pasoalan. Saraswati sanajan teu bisa daya da puguh dina pangaruh panglumpuhan tetep panon mah bisa ningali ngebandungan kajadian anu lumangsung dina waktu harita. Hatena pinuh ku rasa kasalempangan da puguh geus bisa kajudi. Anak jeung minantuna sanajan maju bebarengan tetep lain tandingan Mbah Camati Sakti. Tarung anu lumangsung jadi bahan perhatian Saraswati. Aji Sutra anu nangtung gigireun Saraswati bari ngajagaan. Harita terus nyarita ka Saraswati. Anak jeung minantu memang hebat kawanina Saraswati ngan hanjakal dua anak kalah kumaha oge kudu dijadikeun hadiah mas kawin sirahna memang dipikahayang ku laras anting pamajikan si Topeng Mayit daek teu daek eta nasib memang kudu ditarimakeun. Saraswati nyobaan merek pandangan ke Aji Sutra anu geus boga perasaan anu sakitu kejemna kasasama. Aji Sutra anjeun sabenerna lain jalma jahat tapi kunaon ayeuna bet jadi kejem jeung telenges kieu sing inget kana dosa sarta balitungan anu bakal tumibah upama urang ngalakukeun tindakan kajahatan. Anjeun sakuduna sadar lain ngalakukeun kajahatan malah kajahatan anu kudu diperangan beungpeung can kamalinaan geura sadar Aji Sutra tina ieu kasalahan. Saraswati ulah make jeung coba-coba bere nasehat sia. Kuring pangna jadi kieu lantaran gara-gara anak maneh nyatana si Jaka Sinangling anu geus garbut cintana Ayu Manganti anu akhirna Ayu Manganti ninggalkeun diri kuring. Hancur, rajet ieu hate ye. Hancurna ieu hate, rajetna ieu hate bisa karasan teu kumaneh. Iwal ti aing deuleu anu bisa ngarasakeunana. Nu matak sanajan nepikeun karup ku padung rab ku lemah kaurugan ku taneuh beureum lebur papan kali tulis aing moal make kudu poho ka anak anjeun jeung minantu anjeun nyeri hate saumur-umur. Nu matak anak jeung minantu maneh kudu kojor. Saraswati geus teu bisa deui nyarita. Moal aya hartina mere nasehat jeung pandangan ka Aji Sutra anu budi jeung parasaanana geus kalimpudan ku nafsu setan. Nu aya ngan ukur amarah kacecep jeung kageuleuh ka Ayu Manganti jeung Jaka Sinangling. Sedangkan Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti
terus nguras tanaga ejeng pangartina. Tapi seperti halna waktu kerbantrok munggaran, dua nanangan ukur semet nafsu ejeng kahayang. Tahapan ajen pangartina memang aya disahanapeun Mbah Camati Sakti. Ayu manganti anu harita leuwih ti heula katembus urat-urat penting dina anggota badana, ngajadikeun ayu manganti ngajanteng nangtung teu beda ti patung. Cek tek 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 des. Ayu manganti ukur bisa ngarahuh jero hatena. Kacepetan gerak ramo-ramo leungeun Mbah Camati Sakti memang teu bisa kaimbangan ku dirina. Jaka Sinangling beuki nafsu ejeng panasaran. Harita ngagajeleng luncat na kertanaga ejeng pangartina. Tapi sanajan Jaka Sinangling ngetrukeun sakabeh kamampuhanana, tetep teu bisa ngimbangan ilmu ejeng kakuatan Mbah Camati Sakti. Antukna kaayaan Jaka Sinangling henteu beda saperti halna kaayaan Ayu Manganti. Ayu Manganti jeung Jaka Sinangling sarua tingjaran teng nangtung teu bisa gerak, teu beda ti patung. Mbah Camati Sakti pancuh dina tangtunganana, ngareret ka Aji Sutra terus nyarita. Bagian iraing aya lemah sutra. Ku dewek geus dilumpuhkeun euy. Geus moal bisa ngalawan deui leuh. Hati dengan ukur tinggal ngabereskeun ku maneh. Ayo, maju ka dinya Sutra. Aji Sutra ngalengkah maju ka hareup. Sedengkeun Mbah Camati Sakti ngadeuketan ka lebah Saraswati. Saraswati neuteup ka Mbah Camati Sakti. Anu diteuteup harita nyarita. Anak yang minantu teh wayahna kudu jadi korban geulis. Kajaba lamun Saraswati nurut kana kahayang si Kakang. Geus katingal itu, si Aji Sutra datang nyamperkeun bedogna geus dipesak. Eta anak minantu teh bakal disapatkeun bohongna lantaran silahna dijieun hadiah keur laras anting pamajikan si topeng mayit dolo. Saraswati nyobaan nyarita bari jeung lumengis, mata kuatir ngadengena. Mbah Camati, naon dosa anak minantu kuring? Make jenglek dibinasa secara kejem kitu. Sing karunya beh ka anak minantu kuring. Ulah dikakaya dibinasa. Cek si Kakang oge, dua anak bisa aman jeung bebas serta selamat. Asal ayeuna Saraswati satuju kana kahayang si Kakang nya. Jadi pamajikan ngaulaan lahir jeung batin, pasrah jeung sadlah nurut kana kahayang Kakang. Moal make kudu hese ngabebaskeun eta anak jeung minantu, kumaha? Sok, rek pasrah sadlah. Saraswati ngahuleng, kanu jadi anak jeung minantu jelasnya moal aya babandinganana. Tapi lamun narima kana tawaran Mbah Camati Sakti sarua jeung hianat kanu jadi salaki. Kangaranan ngaulaan lahir jeung batin saperti ilaharna ka salaki. Tangtu be kanyahoan ku Sirawing mah matak nyeri kana hate. Kaayaan anu pamohalan ku Saraswati dicumponan. Macam ati. Apan anjeun oge nyaho kuring teh boga salaki. Pinaku mikah hayang ka awewe nu boga salaki. Kuring kudu hianat kanu jadi selaki. Mangsa bodoh. Mangsa bodoh. Eta lain urusan si Kakang. Ngan si Kakang mah nawarkeun lainnya. Ngan lamun ieu panawaran teu disatujuan ngandung hati anak jeung minantu teh moal bisa ditulungan atawa dijait deui nasibna deuleuh. Anjeun bener-bener kejem jeung telenges. Anjeun teu boga perasaan Mbah Camati. Tegakan yaya ka jalma anu teu tanpa daya. Mangas, mantong make jeung ajakan ngomong. Ari lain rek leweh jang dipikeun pasrah ajang bakti diri mah. Sutra, ayo gancang laksanakeun tindakan oi. Dua dana tinggal beresan tadolo. Aji Sutra harita geus aya di hareupeun Jaka Sinangling
anu ngajanteng nangtung teu beda ti patung. Srebet. Gurilap. Aji Sutra mesat bedogna anu ngagurilap lantaran katojo ku sinar panon poe. Rasakeun kumaneh sakedeuk deui sia Jaka Sinangling. Eta sirah bakal ngagelenceng mangsa ditigas ku ieu bodog dewek sia. Wayahna kudu ditarimakeun ieu kanyataan deuleu. Sabab memang sirah maneh jeung sirah si Ayu Manganti dipikahayang ku adi dewek laras anting. Nu sarua milu nyeri hate jeung ancur hatena. Ku maraneh duaan sia. Ningali Aji Sutra geus ngabar bedogna tur ngajanteng di hareupeun Jaka Sinangling anu jadi salakina. Ayu Manganti maksakeun cumarita ditujukeun ka Aji Sutra. Aji Sutra, tinakan anjeun bener-bener teu nyatria. Sabab geus kumawani binasa ka jalma anu tanpa daya. Komo ieu, kuring duaan teu boga dosa. Anjeun anu salah paham Aji Sutra. Aji Sutra ngareret ka Ayu Manganti bari seri sinis terus nyarita. Maneh rek nyobaan mengaruhan hate dewek Ayu Manganti? Moal bisa kapengaruhan deuleu. Hate dewek dina waktu ayeuna geus rajet geus ancur alatan maneh sia. Ingetkeun. Rajet jeung ancurna hate dewek moal bisa disisilihan ku naon bae oge kajaba ku sirah si Jaka Sinangling anu bakal dibawa dijadikeun hadiah mas kawin sia. Aji Sutra neuteup ka Jaka Sinangling anu harita teu nyarita sakemek-kemek acan. Jaka Sinangling, kan nyeri hate jeung kacecep sarta kageuleuh aing dina waktu ayeuna geus moal bisa lipur lamun teu ditukeran ku sirah maneh sia. Nu matak ayeuna rasakeun seseukeut badog aing anu bakal nigas nyabet beuheung maneh sia. Padagat nyawa maneh dina poe ieu sia. Poe ieu mangrupa poe panungtungan keur maneh Jaka Sinangling. Nu mata geura papatkeun deuleu sia jampe paeh. Moal aya kakuatan anu bisa ngahalangan deui sia kana ieu kaayaan. Set. Bedog harita diantalkeun kana beuheungna Jaka Sinangling anu saterusna ditarik ka gigir ngawahan. Set. Hiu. Kerak. Kecra. Jelas. Gelenceng gulutu. Sirah Jaka Sinangling ngagelenceng terus kagulutu. Meh bareng Ayu Manganti jeung Saraswati ting jararit anu saterusna ting lenggerek pada teu inget di bumi alam. Kajadian anu di Bandungan dina waktu harita bener-bener ngagoncangkeun jiwana. Getih muncrat tina beuheungna Jaka Sinangling anu tadi disabet ke bedogna Aji Sutra tea. Runtuyan kajadian anu saterusna mah Saraswati jeung Ayu Manganti geus teu ingeteun deui kana naon-naon. Ngan waktu sadar pulih tina kapiuhanana, duanana ngarasa kaget lantaran pada ngagoler dina hiji kamar anu asing, tapi tetep dina kaayaan dilumpuhkeun teu bisa gerak. Saraswati jeung Ayu Manganti silih teuteup bari jeung Rembai Cipanon. Inget kana kajadian waktu Jaka Sinangling disapatkeun beuheungna ku Aji Sutra. Duanana sumegruk ceurik, Saraswati nyarita, sorana ngageleter dumareuda. Ayo, nah nasib orang bet kieu. Anak ibu Jaka Sinangling nepikeun ka hanteuna. Bener-bener kejam, telangas, tega kaniaya si Aji Sutra. Ibu, ayeuna hirup abdi teu aya artina, Bu. Abdi mending keneh ngiring ka Kang Angling. Sanasib jeung anu jadi salaki. Kang Angling ieu abdi, Kang. Nurutkeun kana nyeri hate mah bat ibu oge.
sarua ayo. Mending kene urang aja babarengan. Tibatan dikakaya seperti kia. Tersangka nasib orang menjadi kia. Dadah teuing angli anak ibu hidap nepikeun ka kitu nah anaki.